bismillah bikin ngantirkeun urang sadayana sahallallahu lahu thariqal jannah menang kagampangan ti Allah Subhanahu wa taala jalan menuju surga. Karena taklim itu salah satu di antara jalan mudah menuju surga Allah Subhanahu wa taala di antara jalan-jalan lain ya. Sanes taklim bungkul gitu. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, panginten terkait sareng kirang langkung 7 atau napi 8 dinten kapayun ya. Orang insya Allah mudah-mudahan umur orang didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala kana sasi Ramadan. Priyogi rupina mah urang naon tatahar nya sok sanajan aya anu geus 40 kali miluan Ramadan nya. Aya nu geus 30 kali, aya nu geus 60 kali leuwih miluan Ramadan. Geus 60 kali Haji terus 70 kali. Nah nya miluan Ramadan teh. Tapi dalah teu kitu nya karena pikeun jalma nu iman sepersekian waktu dan tempat yang akan dilalui harus menjadi sarana untuk peningkatan kuantitas dan kualitas amal ibadah. Jadi Ramadan pikeun jalma nu iman insyaallah nya urang najan leutik nya urang oge da teu ngaku gede iman tetapi aya saeutik lah nya tanu saeutik eta urang hirupkeun nya pikeun ngahaneutkeun Ramadan kumang pirang-pirang amal kahadean imma anu ditangtukeun secara syar'i oge kahadean-kahadean anu lahir tina adat tapi henteu papalimpang jeung aturan syar'i ya. Ulah tepikeun ka Ramadan nu bakal datang teh sarua jeung nu kamari wae geus rugi teh. Kitunya dina hadis teh nya. Jelema anu rugi teh jelema anu amalna sarua persis jika poe anu kamari. Emut keneh Ramadan nu kamari atawa asa geus poho. Ya. Nah, pawi bapak-bapak, ibu-ibu detaros sebagai Ramadan sebagai syahrul Quran, al-unsu ma'al Quran di Ramadan kamari orang jiga kumaha ya campur gaul orang sareng Al-Quran di Ramadan kamari jiga kumaha tasmikna jiga kumaha tilawahna jiga kumaha taklimna jiga kumaha ya tahfidna jiga kumaha maka orang rencanakeun orang programkeun ya adanya peningkatan dari tahun yang lalu. Nah gitu Pak, tarhib teh ya. Lain raramean tarhib teh gitu. Jadi ngahankeutkeun, ngahaneut-haneut ya. Numawi dina salah sawios katerangan mah aya nu ngungkapkeun itu duka hadis duka sanesnya man fariha bi ramadana dakhalal jannah sing saha nu ngaraos guligah bunga rek asup kana bulan puasa ngaraos bingah datang puasa teh nya guligah atau bakal panggih jeung sayyidus syuhur rajana bulan ya aya rajana poe naon Jumaah rajana minggu
Eueuh. Bisa neangan buru-buru we dipangjawabkeun. Ya, rajana bulan Ramadan. Bulan haram opatnya. Bulan haram opat. Apal keneh poho deui. Anu pernah apa berarti poho. Anu teu pernah poho berarti teu pernah apa. Da teu inget naon wae cenah kitu nya. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, kumaha persiapan orang nalika yang hareupan sayyidul ayam. Wabil khusus bapak-bapak. Dalam budaya keislaman di lembur orang baheula tepikeun ka ayeuna masih kan aya juga namanya. Ibu-ibu mun poe Jumaah teh kupak kepek nyayagikeun salakina jeung anak lalaki ya rek indit Jumaah bajuna sarungna kopeahna ngahaja dipangyetrikakeun duka bojo-bojo kitu teh ayeuna entong neangan deui eta we omekeun aya bisi ngadaguan we neangan deui we moal eta nu eta omekeun nah kudu kabagean ya rajana poe ada fadilah, ada keutamaan ganjaran dari amal-amal kebajikan kan gitunya. Terus aya anu ngabubur kacang di imahna teh mun poe Jumaah teh. Aya anu ngangeun kacang, beda bubur kacang jeung angeun kacang. Angeun kacang mah kacang hideung atau kacang beureum, bubur kacang mah kacang hejo. Nah eta nu ngabedakeun. Tapi dua anak oge resep karena bubur kacang geus disuguhan bubur kacang kudu dahar jeung angeun kacang. Eta pinterna ibu-ibu teh ngarah terbog majarkeun teh kitu ngarah teu rebog menang ganjaran ibu-ibu menang lain bapak-bapak nabungkul nya tina kautamaan poe Jumaah. Nah, ayeuna sayyidus syuhur kautamaan bulan Ramadan. Ya. Setiap nama bulan Ramadan, pengistilahan nama bulan Ramadan itu adalah bagian daripada keutamaan pahala atas amalan itu. Ya, jadi para ulama nyebut syahrul Quran yoko karena ayatnya syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Nabi menjadikan juga Ramadan sebagai hari-hari berinteraksi dengan Al-Quran. Apalagi di 10 hari terakhir Nabi menyatakan ana ajwadan nas, aku adalah manusia terdermawan, sanes terhermawan, tapi terdermawan. Jadi di antara jelema anu balager teh Nabi pangbageurna. 10 hari terakhir mah seluruh ruang dan waktu dari kehidupan Nabi semuanya diinfakkan untuk Allah. Ngaranna iktikaf. Nah, saking pentingnya mendermakan seluruh ruang dan waktu di kehidupan 10 hari terakhir, Nabi mengabaikan hatta keluarga yang meninggal. Jadi ini harus dipahami, engke bisi urang keur iktikaf, budak maot urang teu balik kapan lamun teu paham apa omongkeun teh teh. Ya, lalaki model naon? Ya, budak maot cicing we di masjid. Ya, karena tidak paham. Ya, jadi sunnahnya tidak meninggalkan masjid. Sunnahnya tidak meninggalkan masjid sekalipun anggota keluarga kita yang wafat. Parantes siap iktikaf jika kitu can nya diajar we da cantang tuh ditinggalkeun maot urang keur iktikaf ya gara-gara kepikiran eta teu pernah niat iktikaf teh ya jadi asupkeun kana program asupkeun kana program kan we kebab maot mangke deui ya ngan lamun aya urang geus apal urang geus paham
Pamajikan urang geus apal jeung geus paham, anak urang geus apal jeung geus paham. Bahkan mungkin saja seperti Rumaisa, ya, tidak memberitahu kematian anaknya yang disayangi oleh suaminya namanya Tolhah. Ya, hingga saat Tolhah akan pulang, informasi Tohalah mau pulang, Rumaisa ngadatangan sakabeh dulurna, omat engke lamun salaki kuring datang ulah aya nu wani ngabejakeun anakna geus maot bagian kuring. Luar biasa. Gitu nah apaleun keur jihad. Penting keneh jihad tibatan ngurus anakna nu maot. Jihad bae di ditu. Nah, ketika pulang ya disambut oleh keluarga segala macam dan tidak ada yang berani menyebutkan anaknya wafat. Rumaisa dandan sateker kebek hingga tampil mempesona. Karena Rumaisa itu sosok wanita cerdas, pinter, gelis, bintangna Arab waktu itu. Ya, makanya Tolhah tergila-gila padanya. Nah, Tolhah menikahi Rumaisa teh setelah Rumaisa menjadi janda. Tolhah menahan diri ya untuk tidak menikah karena ditolak ku Rumaisa ya. Jadi waktu ngalamar nolak ya. Karenanya apa yang membuat Anda menolak kedatangan saya? Itunya Pancek Rumaisa sebenarnya tidak ada seorang pun wanita seorang pun gadis Arab yang layak menolak pinanganmu. Engkau itu ganteng, cerdas, pinter, konglomerat, turunan menak, jadi terlayak ditolak. Tapi Rumaisa sosok wanita yang berani menolaknya. Ya. Jadi apa yang menghalangimu? Keislaman. Ya, engkau masuk Islam, aku terima pinanganmu. Luar biasa. Bagaimana caranya? Bersyahadah. Ya. Bahkan dina hiji kisah mah disebutkan syahadatnya itulah yang kemudian menjadi maharnya. Tidinya cenah mas kawinku syahadat teh, dongengna teh. Ya. Nah, setelah resmi bersyahadat ya, kemudian menghadap kepada Rasul disampaikan kepada Rasul. Saat itulah Rumaisa mendapat gelar Ummu Sulaim. Ya, jadi Ummu Sulaim itu Rumaisa ya, yang mampu mengislamkan seorang milenial pada zamannya ya, gitu. Seorang tokoh muda ya yang tampan, terampil, cerdas, konglomerat. Nah, itu ditaklukkan oleh beliau. Setelah masuk Islam ternyata Tolhah menjadi sosok sahabat Rasul yang memiliki jiddiyah luar biasa untuk mewujudkan nilai-nilai iman dalam ketaatan dan kepasrahannya terhadap nilai-nilai syariah. Beliau wafat dalam keadaan syahid ya, insyaallah. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, apa yang terjadi ketika Tolhah datang ya, Rumaisa sudah dandan, sudah menyediakan makan yang enak-enak ya, maka disambut ya sebagaimana biasanya saja ya. Bahkan ada penawaran minum ku ajengan kampung baheula mah ya, mun kasalaki teh cenah nasehatan ibu-ibu Pak, kasalaki mendatang teh tawaran bade tuang heula atanapi bade tunggang heula. Nah, itunya nawaran anak teh. Tetep tina kisah ieu. Ya. Ternyata Tolhah makan dulu, setelah makan ya karena melihat istrinya dandan yang menarik ya, maka tidur bareng ya. Setelah itu Tolhah baru menyadari ya, cananyakeun anakna. Baru bertanya gitu. Bagaimana keadaan anak kita? Insya Allah dia sangat tenang sekali. Nah, itu jawabannya. Maksud lo, nah itu Tolhah orang patriot. Ya. Maksud lo, ya.
Talhah pun secara basyariah keluar juga ya. Anjeun malengoskeun kuring kudang dan anu sedemikian rupa serta sajian makanan yang sangat menarik sehingga aku terlenakan untuk melupakan anakku padahal anaknya sudah wafat. Maka dibawalah Rumaisa oleh Talhah menghadap kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam mengadukan masalahnya da keheul pamajikan nya lain ngabejaan heula budak maut ngarah puguh moal atuh mal puguh mun nyaho heula maut mah nya dahar mah ngeunah sare moal tibra. Ketika sampai kepada Rasul ceritanya sudah didengar oleh Rasul, apa yang dijawabkan oleh Rasul berupa pertanyaan. Ai marah nih tadi sapa temon henteu? Muhun ya Rasulullah ya. Maka Rasul mendoakan keberkahan. Allah akan menggantikannya dengan anak yang lebih. Maka hadisnya panjang ya. Dari keturunan Talhah dan Rumaisa itu terlahir anak-anak hafidz Quran. Ya. Dari keturunan itu. Siap Bu, jantan Rumaisa? Ya. Jadi kita kembali ya, bagaimana kemudian kita memprogram tatahar teh ayeuna ya ngarencanakeun optimalisasi amaliyah Ramadan. Para bapak, para ibu rahimakumullah, ketika Ramadan itu disebut bulan pengampunan, maka siapakah yang akan mendapatkan pengampunan di bulan Ramadan? Kesempatannya terbuka ya. Dalam hadis disebutkan inna lillahi utaqa'a fi kulli yaumin wa lailatin li kulli abdin minhum da'watun mustajabatun. Ya, seluruh ruang dan waktu di bulan Ramadan itu telah disediakan oleh Allah ya, hamba-hamba pilihan baik siang maupun malam yang ketika dia berdoa akan diijabah. Ya. Jadi saat hamba itu memohon pengampunan diijabah. Kapan? Yaumun aulailatun. Rek berang, rek peting. Ya. Apakah kita termasuk hamba pilihan Allah yang akan mendapatkan pengabulan doa kita? Ini barangkali penting ya untuk kemudian kita masuk ke dalamnya bagaimana agar kita menjadi bagian dari hamba yang dikabulkan doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Zikir doa, zikir istighfar, segala amal soleh kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka hal yang penting untuk kemudian kita ketahui ya bahwa dalam hadis disebutkan man shoma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Jadi kuncinya imanan wahtisaban. Artinya ada orang yang mengisi Ramadan itu sebagaimana umumnya bulan puasa. Ya. Rame-rame nu matak aya anu nyambut bulan puasa teh ku pepetasan. Ya. Hok urang mah budayanya pepetasan. Ya malah aya pepetasan anu gede anu meledakna teh teu diduruk heula ujug meledak. Ya, pepetasan teh rupa-rupa. Ya, ini bukan ajaran syariah. Dulu di Garut waktu
Kapolresnya sahanya hari teh pernah ya di Garut puasa nyungut pepetasan hirup di penjara. Aya spandukna tahun seberapa teh? Ya. Di jajanan. Tapi kan ke bulan puasa hari tak mah bener-bener ceuli teh terbebas dari sorak pepetasan. Ya, tina sorak pepetasan. Ya, juga tidak ke seluruh manusia. Tapi khusus kanu iman. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina tidak terbatas oleh ruang dan waktu ya bagi seorang yang beriman untuk saling memaafkan. Ya, saling mohon maaf dan saling memaafkan. Ya, jangan kemudian melahirkan fatwa tidak akan diterima ibadah Ramadan apapun kalau sebelum Ramadan tidak saling memaafkan. Nah, ini yang salah fatwa ini. Nah, ada dalilnya itu ya. Umat cenah arek botram poe Minggu poe non bieu poe Sabtu mun aya leubihna mengirim ka imah. Bisi gitu bisi jadi ya. Rek kadi itu Sabtu mah rek botram di naon di Pilajati cenah bari sasapedahan bisi bade ngiring mah. Tapi geus aya nu nyiapkeun botram cenah di dieu Ustaz. Siap saking teh lah. Penting mah aya nu nyayagikeun we jengkol, padi siap padi. Milu ge Sabtu mah. Oh nya atoh. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah ya. Itu mah bagian dari kehidupan yang berjalan normal ya. Kita saling memaafkan. Naon engke poe Sabtu mah botram gitu. Tapi memeh botram dangukeun heula aya tawasau ya, aya tausiah. Untuk apa? Memotivasi ya agar kita semakin kuat mempersiapkan diri menyambut Sayyidus Syuhur. Ya, silahkan. Asa hayang deui poe Minguna ahder deui we kita aya raya keneh mah gitu nya. Gitu. Jadi fokusnya bukan kalau tidak menyelenggarakan ini tidak akan sampai pada keutamaan ibadah Ramadan, bukan itu. Ya. Wihandei. Jadi nu kudu dipersiapkeun tataharruhiyah rohani urang ya. Sekecil apapun iman yang kita miliki siapkeun Bu. Ya, ti ayeuna latihan. Mata Yahya bin Katsir mah dia seorang salaf ya yang dikenal di lingkungannya menjadi keteladanan bagi santri dan masyarakat, keluarga dan masyarakatnya. Keterikatan batin dengan nilai-nilai imannya luar biasa. Ya. Dia menyambut Ramadan itu 6 bulan menuju bulan Ramadan, dia tidak pernah berhenti melangitkan doa-doa pada setiap saatnya. Ya, doana Allahumma sallimni ila Ramadan wa sallim li Ramadanu wa tasallamhu minni mutaqabbalan. Nah, itu doa yang diungkapkan oleh Yahya bin Katsir. Ya, boleh ngadoa eta? Kenging teh. Nu teu meunang teh mengklaim bahwa doa itu datangnya ti Nabi ta eta. Sehingga jadi kudu nya lamun ti Nabi mah dhaif. Artinya mau berdoa dengan bahasa Arab, mau berdoa dengan bahasa Sunda, dengan bahasa Indonesia, silahkan. Apa yang dimintakan oleh beliau? Ya, nyuhunkeun
Nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala supados disalametkeun dirina sarta didugikeun umurna kana sasi Ramadan. Sarta nyuhunkeun disalametkeun bulan Ramadan pikeun dirina untukku, begitu ya. Untukku. Jadi dirinya minta diselamatkan dan umurnya disampaikan pada bulan Ramadan. Ramadan bisa diselamatkan dan disampaikan kepada dirinya. Wa tasallamhu minni mutaqabbalan, dan memohon agar Allah menerima segenap amalan-amalan di bulan Ramadan. Apa saja di bulan Ramadan. Selain yang pokok banyak ya. Nu pokokna bulan Ramadan naon? Puasa. Eta nu wajibna, anu sunahna taraweh, gitunya. Gitu. Ai buka wajib, ai sahur sunah. Pahala sunat jadi wajib, pahala wajib berlipat ganda. Geus ararapa geuningan. Alhamdulillah. Matak ieu mah ai tarikh udah mengingat kembali gitu kan. Nah, sekarang seperti apa persiapan kita untuk sahur umpamanya? Tasahharu fa inna fis sahuri barokah. Jelas ya? Jadi waktu sahur itu barokah. Orang fokusnya barokahna karena daharna mungkunya. Mamin saja. Padahal waktu sahur. Ya bagaimana kemudian kita mengoptimalkan waktu sahur itu ya sebagai waktu yang penuh dengan barokah, termasuk juga waktu ijabah doa. Jadi lamun aya hadis menyebutkan maminnya diakhirkan, itu sunnah ya. Itu tidak include dengan perintah hudangna diakhirkan. Ayo orang mah jadi kasub jeung hudangna. Dasar jahe. Ya, jadi makan minumnya sunnah diakhirkan, bangunna diawalkan. Karena di sana ada barokah, di sana ada ijabah doa. Kalau kita memprogramkan bangun sahur jam 2, makan jam 4, maka 2 jam bisa khatam 2 juz Al-Quran. Karena tidak pernah diprogramkan, lilir jam 2, penting kene hees deui Bang. Nah, teu pernah direncanakan, teu pernah diprogramkan. Ya, apa makna marema amal? Kalau kemudian kita sendiri bermalas-malas untuk meraih manfaat dari seluruh ruang yang waktu yang Allah sediakan selama Ramadan. Maka ciri utama mukmin yang kuat itu ya, al mukminul qawi khairun wa ahabbu ilallah minal mukminid dhaif. Mukmin nu kuat teh lebih alus jeung lebih dipika cinta ku Allah tibatan mukmin anu lemah. Mana cirina? Ihris ala ma yanfa'uka wa da ta'jiz. Ya, selalu bersegera mengambil manfaat dari kebaikan yang sudah dihamparkan oleh Allah. Kapan-kapan pun, apalagi bulan Ramadan. Wala ta'jiz, dan tidak bermalas-malasan. Kulantaran aya hadis sarekna jelema anu puasa mah ibadah, kalahkah bulan puasa jadi bulan hees. Ya. Jadi disebut ibadah teh karena puasanya menang ganjaran. Jadi bulhe bulan hees. Ya. Kenapa sare wae? Memang programnya sare mungkin dia. Nah, sebagai orang yang beriman harus rakus ya dengan situasi yang menguntungkan, rakus terhadap amal, ya.
Mun bisa mah ulah ku batur gitu kan ngan mal bisa teh teh. Ya, mun bisa mah ulah ku batur. Ya, jadi jangan merasa bangga hanya sekedar bisa sahur. Jangan. Dan geus biasa tuh mah urang oge. Ya. Tapi ketika diagendakan, diprogramkan, ya, waktu sahur itu bisa hatam 1 juz, maka menentukan waktu bangun, kan gitunya. Kemudian ambil pahala lain selain hanya tilawah, ada zikir dan doa. Ya. Selain tilawah dan zikir dan doa, ada pahala lain, bangunkan anggota keluarga, kan gitu Nabi tanya. Mengetuk pintu rumah tetangga. Ya, baheula ku Nabi teh diketrokan, pantok kamar budak diketrokan. Hese hudang berarti pahalana bakal gede lamun teu pikeun ka hudang. Tong teu pika amek hudangna. Nah, kitunya ngaranna ge budak, hese hudang teu pati jauh jeung bapakna. Ya. Itu. Teu pati jauh jeung bapakna. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ya. Lamun jam 2 lamun jam 3 bisa hatam 1 juz bari ibu-ibu bari masak, bapak-bapakna bari ngabantuan istrina masak. Kan masak teu salawasna ditungkulan. Asupkeun tempe nya. Target sahalaman koneng. Maca heula salaman barang direret tutung berarti isuk kurangan setengah halaman. Kari kitu. Kan can pernah praktek eta. Nah, ngarah henteu katutungan engke dina waktu sahur praktekna poe isuk. Poe isuk cobaan heula. Ngagoreng tempe, brus diantepkeun baca sahalaman. Bari diuk. Ieu katel urang diuk di dina naon? Dina kursi. Baca. Itu doraka mah. Pernah. Dasieun doraka meureunanya. Jadi bete pernah. Jadi mengoptimalkan ruang dan waktu. Sebenarnya mah lain Ramadan mungku. Ayeuna urang ngalatih we tarhib teh cing urang cobaan. Setengah halaman reret. Bedas keneh tuluikeun. Sahalaman oh koneng balikeun. Berarti geus aya geus aya catatan sahalaman. Berarti tepi ka asak teh 2 halaman. Ngagoreng tempe wungku geus meunang 2 halaman. Subhanallah. Pan tadi mah teu kapikiran. Nya. Kakara ayeuna pedah aya ngadongeng jiga kieu. Bade dicobian? Insyaallah urang babarengan we. Sarua si Nini ge di imah jiga kitu. Ya, mana tamu boga tugas di DPR. Umum, dapur umum maksudna. Di asrama. Jadi hudangna jam 2. Sok dihudangkeun ku aki-aki teh. Jam 2. Alhamdulillah. Ini ka ditu, lain ka dapur imah. Ini ka dapur asrama. Salaki diantepkeun jeung anakna. Gitu, baca Quran we gawe. Ya, menang 2 juz. 2 jam tuh menang 2 juz. Di jam 2 teh tepikeun ka 3:30 menang 2 juz. Ditinggalian naon anu kudu dipasak. Ternyata aya tahu, gorengkeun tahu. Ya, goreng tahu. Henteu make bulat. Ya. Ke datang tidak pun. Terus arasak pak, atos sekeng nu atos mah, ayu nu acan naon anu teu dipasak. Berudak geus hudang, ayeuna urang hudangkeun. Hese pan ngahudangkeun budakna. Carana teh kitu, jam 4. Moreja. Alhamdulillah baru ngomong, Bapak mah sanes tita tadi, hese hudang maneh mah tita tadi teh. Dihudangkeun henteu. Ngan asa hese da bapak teh maca Quran teh tarik. Piraku teh kadenge lamun hudang mah. Pangna teu hudang teh kadenge bapak maca Qurannya. Nya. Ini bapak gugahkeun. Jam sabaraha? Jam 3.
cobaan hudangkeun jam 3 nya hudang miluan ya maca Quran atawa boga kahayang budak mah ugahkeun jam 3 rek naon maneh hudang jam 3 rek meuleum lauk gitu nya rek kusorangan meuleumna ya jadi berbagai macam fasilitas yang tidak membebani siapapun untuk menghidupkan ruh kebahagiaan di bulan Ramadan, hidupkan Pak. Ya. Gitu. Ulah sare deui geus dahar teh, Ustaz Aep. Ya, ke masjid rengse subuh lamun teu aya taklim umum tadarus Quran. Programkan 1 juz itu sampai ke syuruk. Ya. Sampai ke syuruk. Jadi tadi sahur sabaraha juz? Sajuz. Sajuz 2 tadi teh. Oh, 2-nya dati jam 2 hudangna. Mun ti jam 3 sajuz. Berarti menang 3 juz tah. Nya. Tepikeun ka syuruk. Syuruk salat 2 rakaat, nu sok disebut awal duha. Salat syuruk naon? Ada aktivitas robatul bait, beberes imah. Lalaki beberes imah mal nanaon? Nanaon. Mun mal nanaon mentong beberes, kudu nanaon. Jadi bara resih gara-gara lalaki milu beberes ta eta nanaon teh. Ya. Jadi hina, jadi mulia. Pamajikan atau heun, anak atau heun, bapak urang daekan. Alajo anak teh. Bapak meni getol. Nah, ikhwati iman rahimakumullah ya. Robatul bait. Bagi-bagi tugas ya. Lamun bojo kukumah wadah urang nyokot sapu sasapu. Itunya. Beres sasapu runtahna di kana wadah runtahkeun. Kojengkang ini micin runtah. Bojona rengse kukumah wadah langsung ngepel. Kan luar biasa. Lantaran ngepel ku pamajikan, maka urang salakina nyeuseuk. Ya, kulantaran nyeuseuk ku salakina, maka pamajikanana ngistrika. Pernah gitu? Kala balikan deui atuh ngomongna nya. Jadi, ieu teh lamun teu direncanakeun mah mal pernah kalaksanakeun. Waktu buka siapkeun ya karena wajib buka mah teu meunang diengke-engke la yazalul abdu anil khairi ma ajjalul fitrah mareureuh ganjaran estuning ngocor ka hiji hamba nalika datang waktu buka gura-giru batal ya jadi disiapkeun bapak-bapak biasanya di masjid ya. Nah, bapak-bapak biasanya di masjid. Program tilawahnya pada ditambih. Silahkan ya. Waktu duha, Pak. Waktu duha programkeun 1 juz. Berarti sabaraha juz? 4 ya. Waktu buka 1 juz. Ya, berarti 4:30 sudah nagog di masjid sararea jamaah teh. Ta anu nagog sararea jamaah di masjid mah ngariung. Hatamkeun 1 juz mun 20 urang berarti 20 halaman saurang sahalaman bacana sing tarik yang lain tasmi yang satu baca terus gitu atuh da sieun salah nya eueuh anu ahli dina bab tajwid wa may yatata'ta lahu ajrani bagi orang yang terbata-bata bacanya wa huwa alaihi saqun karena kesulitan ya eueuh guruna tapi harayang baca Quran lakukan saja ya. Kemudian nanti seminggu sekali datangkan guru tahsin secara khusus belajar tahsin. Jadi bagi yang terbata-bata ya karena enggak ngerti tajwidnya ya, enggak ngerti makhraj sifat huruf 2 ganjaranana. Jadi tidak ada ruginya. Jadi tasmiknya terlaksanakan, tilawahnya terlaksanakan, taklimnya terlaksanakan. Bahkan sekaligus ya, ejeng tahfidna, murajaah juz amma nya ti Anas. Nu pararono di murajaah deui. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Kemudian tarawih. Programkeun juga. Ya, tarawihna.
Jadi ulah asal-asal. Ya. Kakara ge takbir salat Isya heuai geus 7 kali. Ieu kakara salat Isya encan tarawehna. Diprogramkeun. Lamun encan mandi tadi asar, tageus magrib mandi heula rek taraweh teh. Ya. Taraweh teh sunnah. Ya. Taraweh teh sunnah. Tapi orang inget wae yen ganjaran ibadah sunnah sarua jeung wajib. Memeh sare yubayyitin niat. Meutingkeun niat. Niat heula isuk rek puasa. Ya, karena kitu sunnahnya. Ya. Kalau yang 4 saja ini kita programkan, yang lain-lainnya belum. Ada infak kan, menahan marah, memaafkan orang, melakukan muhasabatun nafs, ya. Ini sebagai pribadi pemburu magfirah dan surga teh, Bu. Ali Imran 133 136, ya. Ini akan semakin banyak program kita. Yang 4 saja. Tidak melalaikan sahur, bangunnya, ya. Kemudian mempercepat buka dari mulai menyediakan iftar, ya. Bapak-bapak kabojona ulah medit, ya. Duit anu biasa nyelap dina dompet bikin bulan puasa mah. Mah keur sia kabeh. Nabet keur sia. Tah, bikin kabojona. Nah, dina bulan puasa mah bojo teh nyayogikeun iftar. Orang yang memberi iftar pahalanya sama dengan saumnya. Gitu. Bisi teu sanggup keluar nu diimah we atuh bere iftar ku urang. Nah kitunya ganjaranana saimah-imah silih banyur. Ya, itu. Jadi pokokna keur iftar teh ti salaki diolah ku pamajikan, ti bapa diolah ku indung. Ya. Kemudian anak-anak minuman tuan. Ya. Libatkan mereka. Cek indungna teh ieu gara siapkeun bala-bala. Nyeun sambalna. Oh, sarana kan ikut menyajikan, maka mereka pun sama mendapatkan pahala dengan jumlah orang saum yang ada di rumah. Itu semuanya harus direncanakan. Ya, sehingga semua terlibat, tertarik, ingin mengisi Ramadan dengan kuantitas dan kualitas amal. Kemudian taraweh yang ketiga, ya, diprogramkan, direncanakan dengan baik. Kemudian yubayyitin niat, memalamkan niat. Jangan sampai lupa diingatkan seluruh anggota keluarga untuk berniat hari besok akan saum, ya. Bab niat ada dua, ada ikhtilaf, ya, ada yang talafud, ada ghair talafud. Yang talafud biasanya dengan lafal nawaitu sauma godin, ya. Daya hadisna, ya, eta mah meunang nyieun ulama matak aya anu ghair talafud, cukup dalam hati saja. Nah, karena tidak ada hadisnya, tidak ada kalimat yang harus dilafadzkan. Beda jeung haji umroh, ya. Kalau haji umroh ada, ya Bu, ya. Aya nu tos umroh haji emut keneh naon? Niatna Allahumma umratan. Nah, itu niatnya. Ya. Pami haji Allahumma hajjan. Dan itu dilafadzkan. Ya. Dan sakitu ya, tidak itu sakitu. Itunya. Nah, jadi tekedah parebut lapadnya. Jadi riweuh deui kete. Ya. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, intinya niat saum Ramadan mah kudu ti peuting keneh gitu. Nah, bisi kabanglasan, ya, kaberangan lilir-lilir jam genep. Teu bisa didadak niat saum Ramadan mah beda jeung saum sunat. Saum sunat
tepi ka jam 10 can kararaban nanaon cai acan heureut kana jam geus jam 10 can dahar nanaon rek puasa weh sah ya niat dadakan nikmat jika samal dadakan. Nah jadi tarhib itu intinya Bu Pak adalah tatahar ya, kita persiapkan mudah-mudahan program-program Ramadan bagi untuk Ramadan 2021 lebih baik daripada Ramadan sebelumnya. Mudah-mudahan Allah maparinan kesehatan kakiatan kanggo urang sadayana sarta ngaraksa urang sadayana tina mang pirang-pirang kejahatan makhlukna kalebet makhluk corona ya. Anu mudah-mudahan ku Ramadan ayeuna corona kabur ya insyaallah. Kan atas divaksinnya aya anu teu acan teu naon nyantai we ya anu moal divaksin entong pami abdi mah atos divaksin 2 kali kumaha karasana teu karasana naon kitu we ya aya nu reuwas ya karena pasuliwer beja ya anu teu puguh sumberna. Insyaallah Bapak Ibu rahimakumullah ke pami aya uleman vaksin ya bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmi syai'un fil ard ya. Nah asatid guru diheulakeun karena banyak bersentuhan dengan warga masyarakat orang pasarnya orang pasar 400 jatahna disadiakeun armung aya geus beak dararatan anehnya jelema atuh di puskesmas teh kamari teh cenah ngahaja didatangan ka pasar armung ayeuna dararatan jatahna geus beak jadi kumaha tuh ibu bisa divaksin tapi kudu meuli heula vaksinna kan teu kudu mayar nyuntikna mah kitu tah saur ti puskesmas teh ya. Jadi banyak orang yang kemudian salah menerima informasi tentang vaksin. Mudah-mudahan nanti kalau ada pendataan di sini ya bismillah. Orang kan lomba keneh maca informasi anu araranehnya karena vaksin nih. Ya. Baheula keur orok divaksin polio protes teu. Henteu da teu ngarti. Campak henteu di dakeur orok gitu kan. Ya. Tapi ya ta anu geus araki-aki ieu mah pernah dikurisnya. Usum naon? Usum cacar. Ya, saking bahayanya penyakit kuris tepikeun ka di Jawa Barat mah aya istilah juri kuris. Nah, juri kuris karena lamun geus terpapar lamun salamet ruksak awakna. Lamun salamet ruksak awakna. Nah, sehingga 20 tahun kemudian kan dari tahun 48 tahun 70-an baru diketahui ada vaksinnya dan baheula dikuriskeun nyeri na luar biasa ketika panas tiris atuh ya geus panas tiris geus tiris panas deui gitu nah yo baru ya gitu baheula ya terieuh baheula mah da warga masyarakat teu kapangaruhan ku liarna beja ayeuna mah ieu nu kieu. Jadi berita anu bener teu nyaho, berita anu teu cager teu nyaho. Membuat warga masyarakat naon? Limbung ya dengan situasi seperti ini. Insyaallah bismillah ya. Pami tos aya uleman. Pami hoyong nyalira nyunkeun widi ya ka puskesmas taroskeun itu gratis. Engke mah mayar. Bade ngantos anu mayar wae atuh. Ngarah puguh kitu nya. Bapak Ibu rahimakumullah punten anu kasuhun cekap sakitu panginten aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.